Jalan satapa ngajuju ka hiji lembu teu karasa capek sabab aya nu miuheya hujan angin dordar gelap taya tempat berniuhan sanajan awak rancu depan kajeun nu penting asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal dilagaan sudah tea tempat geus aya nu moga bagi asa horeha lempah ke cintalanya dekat sawah jalan satapa ngajuju ka hiji lembu teu karasa capek sabab aya